Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir ilahi likullil A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran. Yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an katsir. Yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Jadi tung letah napa tung luhur. Jadi aya siga digegel kalau rasa leutik. Ya, sa siga digegel. Za terus do ari bedana za jeung do ari do mah di istilah teh perintah nu tukang teh taekeun ka luhur. Jadi do ya do siga digegel do ya jadi minal zulumati jadi nuti beta sarota fa aya za aya zo beda jeung zo alin mah gigir letah
letah gigir ya selain punggung harus gigir letah diharus datang tukang belah keca tapalkeun karena tempat jadi nahuntu anu keca tapalkeun karena sungguh itu kan lot itu ya hari mah lot saya jadi minal zulumati sama jeung dan ari zahma dari istilah ilan nuri bi'idnihi wa yahdihim ila siratim mustaqim ilan nuri bi'idnihi wa yahdihim ila siratim mustaqim kok tes satu aja tak kok ya ngan alir kok mah di kalungkeun tukang kok karena tak kok itulah dinyakeun siratim tim siratim b itu pi Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an katsir qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihillahu manittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur minadh dhulumati ilan nur bi'idnihi wa yahdihim ila siratim mustaqim. Ya ahlal kitab, hei ahli kitab, urang Yahudi, urang Nasrani, hei ahli kitab. Qad jaa teman datang kalian kabeh saha Rasulullah utusan kami melalui Gusti Allah. Tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ahli kitab, geus teman-teman datang perlu ditahqiq nyata kagila-gila geus teman-teman datang ku kanjeng kabeh saha Rasulullah utusan kami. Yubayyinu anu mertelakeun ya Rasulullah ku kanjeng kabeh katsiron kana kalolobaan mimma tina perkara kuntum anu ti aranjeun kabeh tukhfuna nyarungkutkeun aranjeun kabeh nyamarkeun aranjeun kabeh minal kitabi nyatana tina kitab anu aya di aranjeun kabeh bisa tina kitab Taurat jeung tina kitab Injil. Ya ahli kitab Yahudi Nasrani geus teman
teman-teman datang utusan kami nu mertelakeun ka aranjeun kabeh karena perkara-perkara nu saleukeun ku aranjeun kabeh tina kitab aranjeun kabeh. Jadi dina kitab Taurat, dina kitab Injil teh disaleukeun sampai aya zaman baheula mah teu loba cetakan model kieu. Taurat jeung Injil teh aya tulisanana tapi meureun sabunya teh paling geus sabaraha siki salembunya teh. Itu ada jeung tah dibuka meureun da tulis ge dina naon. Jadi jarang nu apal. Jarang nu apal kana Taurat kana Injil. Nah, aya nu apal hiji dua teh disaluputkeun deui. Aya mah moal bisa disumpat-sumput dirobah teh da. Quran mah geus nu apal loba, cetakan loba, terus digital aya Quran digital. Eueuh teh non ngaran teh Injil digital eta kaina eueuh. Dan ieu teh teh programna teh beda-beda. Itu mah cenah bener. Oh digital dipertelakeun jeung Gusti Allah perkara-perkara nu anjeun disebutkeun tina kitab aranjeun tina Taurat jeung tina Injil siga naon dan dapat ka ayat rojimi ayat teronjang itu kan caritana aya urang Yahudi Cina itu Cina muson Cina muson teh Cina terus manehanana geus pernah ngasaan wati Abul Halan. Manehanana teh menta fatwa, menta yang sadar bahwa eta teh dosa, hayang tobat tina dosa. Manehanana teh menta fatwa ka ulama Yahudi. Teu nya. Menta fatwa ka ulama Yahudi. Ulama Yahudi ieu teh disebutkeun bahwa kudu dirancang. Neangan deui ulama nu sejen bari disogok. Aya teh cerame teh kudu dirancang. Nya teh kudu dirancang. Disebutkeun lah cenah berat tina ieu mah cenah. Menta deui fatwa kanjeng Nabi, kanjeng Nabi tadi dibejakeun kudu dirancang. Iya, penyanyawanan Muhammad dia aya di kitab Injil. Kita tahu. Jadi seperti ayat tanjam gitunya. Jeung sifatan-sifatan kanjeng Nabi dasar kudu loba hukum-hukum anu kira-kira beurateun jeung maranehanana teu dibejakeun. Komo anu matak pirugieun ka kiai nama, karena kiai nama, ini tapi sodako kiai nama terpuluh sodako yang gelombang, itu lain. Seperti kiai nanti tara sodako, dan nyalo kabatur nitang, kalau dia terpuluh, bahagia, sodako, itu. Yai namanya datang ngesat bae teh. Jadi tak kudu aya wali matu sapa dari pamangkatan teh. Mangkatan teh. Jadi tah ka batur teh. Ih dewek nama wali matu sapa padu bae. Padu aya cenah. Oh cenah alsari anu. Nya menurut siga ulama Yahudi baheula gitu tah. Pada bedana baheula mah disebutkeun. Di karang kadang dirobah ku manehna teh. Model dina masalah an'am teh masalah sasatoan teh gitu. Yang paling mah haram. Itu lamun air kiamat kudu bikin mereka kiai. Kalau Yahudi itu, ada Yahudi. Jangan orang Yahudi maki itu. Mana deh mah haram, ulah ada temunan.
tah nu nang kieu mah kami. Jadi lamun boga nu kitu teh gitu ka kami ngeungeunana euy. Eta teh sabenerna mah eueuh dina kitabna mah. Itu beda nya aya dina kitabna kada mau. Eta Yahudi dan seterusnya. Dijelaskan itu bukan dengan di perkara-perkara disebutkan dina disebutkan ulama-ulama Yahudi dina kitab Taurat, disebutkan ulama-ulama Nasrani dina Injil itu ku Kanjeng Nabi dijelaskan. Ngan teu kabeh dijelaskan wa yaku an katsir. Wayaku jeung ngampura ieu Rasul an kasirin tina kalolobaan tina perkaraan disebutkeun ku ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Nasrani. Dibedakeun aya, teu dibedakeun loba, dijelaskeun. Teu dijelaskeun kabeh. Sehingga para dibajinahu di dalam yakun fihi maslahatun ila hukum. Maka henteu dipertelakeun ku Kanjeng Nabi lamun misalnya memang terjadi maslahat ku ngajelaskeun itu lain nanya bae karek dijelaskeun. Jadi anu ngaruksakan mambereun golongan gegedug-gegedugna eta aya boda mah dana luturkeun. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Pada jaga teman-teman datang kumkaranya kabeh minallahi ti Gusti Allah. Namun cahaya terisna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun jeung kitab terisna Qur'an mubinun anu pertela terisna bajinun zahirun nemrak kagi-lagi. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanah. Yahdi nutukeun bihi kalawan kitab sahallahu Gusti Allah taala man kajelma ittaba'a dia menteri dua nahu karena kali dua karena Gusti Allah itu dituduhkan ku Gusti Allah gambaran kumaha zaman nuturkeun karena kali dua Gusti Allah nyemplih di dalam Gusti Allah itu dianaman gambaran iman ka Gusti Allah itu Subulas salami karena jalan-jalan ka salamet di salamet itu rupa salama jalan-jalan di salamet tadi cuma jalan di salamet wa yukhrijuhum minadz zulumati ila nur wa yukhrijuhum ngaluarkeun musallahum kayeu man ditabariwana minadz zulumati minadz zulumati kufri tina popoe kufur ila nuril imani kana cahaya iman diirnihi kalawan izin Gusti Allah. Nah kalau persana Gusti wa yahdihim ila siratin mustaqim wa yahdihim ila siratin man kita paling ila siratin mustaqim kana jalan yang